Cek Amerika kekekeketaan heula, jieun heula coba hayang nyaho ku urang, sok pancing melalui Israel. Melalui Israel berangkat der jeung Palestina, menang Amerika eta teh. Begitu der dahsyat luar biasa. Nah, Palestina supply dar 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 dar. Hanya 9 hari Israel kabur. Tinggal cek Amerika angkat ulah bahaya ya, bahaya. Kita cari dulu. Lain eureun neangan kelemahan kelemahan kelemahan. Kos kitulah ieu keur carita yalbisakum syi'a wa yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'd. Disiksa ku Gusti Allah ku di luhur geus, dihandap ge geus melalui tsunami siksaan-siksaan kurang kumaha dahsyatna. Sabaraha juta manusia anu disiksa ku Gusti Allah titah iman ka Gusti Allah, tapi tetep bae teu iman dibere ku Gusti Allah. Awas cek Gusti Allah, dua deui. Hiji perbedaan-perbedaan golongan-golongan golongan, nomor kedua titah ngarasaan antara golongan, antara negara, antara bangsa, ribut peperangan modar-modar kene. Kaharti apa puyeng nyeneh teh. Internasional dibawa ku urang. Nah, can geus. Encan geus berurusan anak Taliban terus bae militan di mana aya perang di dinya nya nama aya Osama bin Laden geus eueuh, ditambah deui ku ari tetep aya, ditambah deui ku organisasi HTI secara internasional, jauhlah ge secara internasional araya di tiap-tiap peperangan teh berbagai organisasi organisasi organisasi. Ja peperangan kamari bae di Israel, orang Indonesia bae ge aya ka ditu kok nyeplos ka ditu model. Urang teu nyaho aya nu nyeplos kos kitu lamun henteu direkomendasi ku RI da moal bisa. Sementara kapan urang teh negara teh aslina teh manut ke Amerika, tapi kok aya orang Indonesia di ditu? Ja perang Irak aya orang Indonesia di ditu. Perang Iran aya orang Indonesia di ditu. Ih urang Indonesia mah asana mah nyana mah okos bunglon. Okos bunglon nyana mah. Bisa kade-kade tuh batak Indonesia lain lalagaan ditakuti ku orang Amerika. Teu kacaritakeun orang Palestina di Palestina aya orang Malaysia, teu kacaritakeun di Palestina aya orang Thailand, teu kacaritakeun di Palestina teh orang Korea, tapi orang Indonesia mah aya di ditu. Malah malah keur waktu perang kamari multinasional aya nu nembak, jeng. Begitu dibuka, buka ye ieu na ye, penyet irung. Lah, cek orang Amerika, ieu mah lain orang Irak, lain Iran, lain Taliban. Coba status orang mana? Begitu di dalam, ya karib kurang puta. Anu gede hutang teh kabur ka ditu. Paeh-paeh hirup-hirup ceknya aing daripada Indonesia sangat diperhitungkan. Masya Allah. Tah poso der ribut poso nasional tamata. Tapi berbau internasional. Saha nu lempang ka poso? Ternyata aya sababaraha organisasi dilarang ku pemerintah tetep bae datang ka ditu. Namun teu datang ka ditu poso terus-terusan, nu dipencit ustad teh, nu ditembak kiai teh, anu dipanah, nu dipedang. Datanglah organisasi ti urang. Padahal teu dimeunangkeun ku pemerintah. Poso-poso bae datang ka ditu, ngibarkeun bendera. Perang, siap. Moal dibejakeun ku kula organisasi nu mana, ngan nyana minta izin ka kula. Bos sombong amat cenah, sekali-sekali sombong lah. Ini kumaha Indonesia mah kos kitu, eta di Palestina bae aya, di Taliban teh aya. Ya Allah ya Rabbi, nu mantak aneh, eta pan kudu make kapal udara, haju kudu make biaya, pan eta teh atuh make naon kitu ngaranna birokrasi perjalanan anu luar sedangkeun steril. Oh, steril luar biasa. Mau kemana? Tujuannya apa? Tapi aya kan di ditu. Masya Allah, nu mantak ke mun perang deui ku urang diajak kan ditu. Naik naon cenah kiai ngojay. Paeh di laut asana ieu mah. Memeh perang geus malodar. Indonesia. Ulah sembarangan di Indonesia nu mantak diperhitungkeun ku Amerika. Sangat diperhitungkan Indonesia mangke bae perangna terakhir bae cek. Tetap di perangan mah di perangan terakhir. Asana bangsa Haji Makmun mah paeh ti heula. Moal kaburu nya nama geus. Siksa ti Gusti Allah. Leletikanana di urang antar kampung, leletikanana di urang antar desa, leletikanana ti ku urang antar kiai. Kunaon eta? Lantaran boga kahayang. Kiai ieu ngayakeun ieu, kiai ieu ngayakeun ieu, henteu harmonis, ribut kiai jeung kiai. Syi'an wa yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'd. Hayang rada gede melalui organisasi-organisasi, hayang gede deui melalui parpol. Cerita tentang perbedaan di parpol anu geus teu aneh deui, kuari makin dibesar-besarkeun, makin digede-gedekeun. Urang nyaho ketika PKB naik, beuh sabaraha nu paeh saat harita. Sabaraha ieu ge ieu cantang tuh ka hareupna. Lantaran armada Prabowo anu luar biasa, armada jenggot anu luar biasa, armada wah geus pohara ieu mah main engke bakal tah. Nah ieu sing ada ieu besi jadi siksa ti Gusti Allah. Mun sia teu iman ka aing, mun sia henteu taat ka aing, teu takwa ka aing, bere siksa opat. Hiji ti luhur min fauqikum, dua ti handap min arjulikum. Mun ti luhur jeung ti dihandap, dihandap teu dianggap, awas aw yalbisakum syi'an, aing yeun tah tah golongan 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 engke golongan lain sakadar cicing wa yuziko ba'dakum ba'sa ba'd, ribut perang. Jadi berarti geus aya ti ditu nu mantak cek Kangjeng Nabi, inna ummati sataftariqu ala sintaini wa sab'ina firqatan. Sanyana umat kaula bakal paberencai ngajadi 72 golongan. Kabeh ngaku ahli sunnah padahal ma'ana jiyatu firqatun nu salamat mah bakal sapirqah. Jararieun jelema golongan atas namana Islam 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 Islam, boro-boro organisasi cacak-cacak partai ge make atas nama Islam. Baheula P3 make atas nama Islam, kemudian PKB make atas nama Islam, PNU make atas nama Islam. Padahal mah di Indonesia mah kapan teu meunang nyieun partai Islam lantaran KBG huluna adalah demokrasi, teu meunang berbau-berbau sara, tapi kalantaran nipu ke masyarakat make aturan Islam lain aturan, make lebo Islam. Ujung-ujung nama atuh henteu lah eueuh nanaonan, ribut Golkar jeung P3, ribut P3 jeung PKB, ribut KB jeung PNU, ribut jeung PD, ribut ribut ribut. Nah, perputaran pilpres nu tahun itu sabaraha anu paeh, pilpres kamari sabaraha anu paeh, tinggal pilpres anu bakal sing hade lantaran merupakan siksa. Urang mangadoa bae ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi kukumahakeun ke negara urang teh tetep kos kieu kos kieu bae sebab can aya nu niatan untuk merubah, membangkitkan semangat rakyat jeung bangsa mengarah ke jujur jeung adil can aya. Ku ayeuna sakitu mah cuek-cuek bae, biasa-biasa bae. Wae milih-milih bae ngan ulah datang ka kagusur-gusur eungkeuy-eungkeuyan teu nyaho maksud sing hade. Lantaran ieu teh ya siksa ti Gusti Allah. Ku luhur geus, ku handap geus, dibuatlah hasil urang keneh. Ieu lah yalbisakum syi'a wa yudhiqu ba'dakum ba'sa. Ya Allah ya Rabbi, nu mantak Kangjeng Nabi waktu turun ayat ieu ngadua ka Gusti Allah. Langsung nangtung Kangjeng Nabi koma Nabi sallallahu alaihi wasallam fatawaddoa, langsung ngala wudu. Beres ngala wudu fasala robah, ngadoa ka Gusti Allah, ngadoana ya Allah ala yursila alaihim azaban min fawqihim wa min tahti arjulihim wa la yalbisa ummatahu syi'an wa yudhiqu ba'dahum ba'sa ba'd. Ngadoa Kangjeng Nabi seperti eta tah, Gusti ulah diturunkeun ka umat abdi siksa ti luhur, ulah diturunkeun ka umat abdi siksa ti handap, ulah diturunkeun ku Gusti siksa anu campur aduk berbagai golongan organisasi sehingga ribut ko ba'dahum ba'sa ba'd, ulah ribut antara bangsa abdi jeung bangsa abdi, umat abdi jeung umat abdi. Gusti nyuhunkeun ka Gusti, ngadoa Kangjeng Nabi teh. Lantaran dibukakeun hijab ku Gusti Allah teh ribut kampung jeung kampung, desa jeung desa, kabupaten jeung kabupaten, provinsi jeung provinsi. Berbagai manusia huluna kiai jeung kiai, politikus jeung politikus deui, ahli ekonomi jeung ahli ekonomi, antara provinsi jeung provinsi, antara negara jeung negara, walah ditembongkeun ku Gusti Allah teh umat paberencaina anu luar biasa sehingga bergelimpangan mayit di berbagai negara-negara. Kangjeng Nabi nangis ngadua, Gusti, ulah terjadi seperti eta atuh Gusti. Kumaha tah waktu eta? Fahabatta ilaihi Jibril alaihi salam. Allah ngutus malaikat Jibril turun, tak bejakeun Jibril ke Muhammad, ya Muhammadu, innaka sa'alta rabbak arba'an. Anjeun teh ngadoa ka Gusti Allah nyuhunkeun supaya disalametkeun tina opat rupa tadi, siksa ti luhur, siksa ti handap, siksa golongan-golongan, jeung siksa peperangan-peperangan antar bangsa. Nah, fa'ataka isdatain wa mana'aka isdatain. Nu dua ku Gusti Allah diijabah, nu dua mah henteu. Bebeja malaikat Jibril, dua diijabah, dimuhunkeun ku Gusti, nu dua henteu. Naon nu dua cek Kangjeng Nabi? Ya Jibril, la yatiyahum adzabun min fawqihim wa min wala min tahti arjulihim yastasiluhum. Nu dua siksa ti luhur jeung siksa ti handap mah moal dina ayana ge eta teh moal terlalu dahsyat. Siksa ti luhur paling aba-aba doang, siksa ti handap paling aba-aba doang, sekali-sekali digempakeun eta mah hanya sebagian kecil. Cek malaikat Jibril, disunamikeun hanya sebagian kecil, moal terus-terusan Gusti Allah nyiksa seperti eta mah, moal moal. Nu dua diijabah. Nah, cek Kangjeng Nabi, lantaran nu dua eta mah fa innahuma azabani likulli ummatin istajma'at ala takdzibi tanabiha wa raddi kitabi rabbiha. Lantaran nu dua eta mah patalina jeung kaimanan ka pangeran jeung kaimanan ka kitab pangeran, geus urusanana di pangeran teh mah. Lantaran nyana teh iman bae atau maksiat bae, tak percaya karena Al-Qur'anul Karim atau ngerobah status hukum Al-Qur'anul Karim, ku Allah dibereng ke ti luhur jeung ti handap ala kadar doang. Muhammad teh mah moal dahasap jasa, moal moal. Nu dua mah tetep diijabah sanajan aya ala kadar. Anu dua deui, nah, lamun nu dua deui mah Muhammad, eta mah cek Gusti Allah ditahan tamah, walakinnahum yalbisuna syi'an wa yudhiqu ba'dahum ba'sa ba'd. Nu dua ieu mah hiji bakal timbul golongan-golongan golongan, eta mah henteu diijabah ku Gusti Allah. Nomor kedua bakal ribut antara umat, antara agama, antara bangsa, eta mah moal diijabah teh diijabah, tetap tama bakal terus bae eta mah. Bahkan wa yudhiqu ba'dahum ba'sa ba'd, bakal ngarasakeun peperangan antar negara jeung negara. Geus aya ti dituna nu mantak ahli tafsir mah ketika perang Irak Amerika teh aneh, ketika perang Libya teh aneh, perang deui Palestina teh aneh, lantaran geus aya dina Al-Qur'ana aw yalbisakum syi'an wa yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'd. Masya Allah, ieu mah nu dua mah henteu. Kangjeng Nabi naros Jibril, naha nu dua ieu kok henteu diijabah, padahal mah pohara jasa ieu mah merupakan siksaanana. Wa hazani azabani li ahli iqrar bil kutub wa tasdiq bil anbiya. Lantaran nyana percaya ka kitab, percaya ka nabi, ngan nyana teu make kitab jeung teu make nabi. Lantaran nyana percaya kana Al-Qur'anul Karim, dimusabakohkeun mulai tingkat RT datang ke tingkat nasional, datang ke tingkat internasional. Quran dimusabakohkeun antar negara, Pakistan, India, Mesir, Irak, Iran, Arab. Oh, timbullah juara satu dipakai henteu. Kahiji. Nomor kedua, percaya bahwa nabi akhir zaman adalah Kangjeng Nabi Muhammad. Di berbagai negara diakui bahwa Muhammad adalah nabi akhir zaman, la nabiyya ba'dah, euweuh deui nabi sabada Kangjeng Nabi, tapi teu pernah diikuti ajaran-ajaran Kangjeng Nabi. Bahkan dikatukangkeun nyana teh make ajaran manusia, ajaran jelema ku nafsuna bae. Nah, ieu mah bakalna peperangan, peperangan, peperangan moal eureun-eureun. Iyalah geus dinyatakeun dina Al-Qur'anul Karim, urang kuari ngarasakeun percis jasa. Mulai antar sekolah lantaran teu ka Allah, guruna teu ka Allah, muridna teu ka Allah, ribut ka jenting kumaha. Antara lembaga ribut lantaran henteu ka Allah, antara yayasan ribut lantaran teu ka Allah, antara organisasi ribut lantaran lain neangan ridho Allah, hanya semata-mata neangan pitayeun doang. Antara parpol ribut lantaran henteu lillahi ta'ala, henteu aya misi ikhlas, kabeh ge semata-mata hanya jang dirina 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 doang. Nah iyalah bakal moal eureun-eureun siksa nu dua mah. Hiji yalbisakum syi'a, bakal timbul golongan-golongan golongan-golongan campur di dinya. Nomor kedua geus aya golongan yuziqu ba'dakum ba'sa ba'd, golongan nu ieu nyerang ka nu ieu, nu ieu nyerang ka nu, timbullah peperangan baik di kampungna sorangan, di negarana sorangan, atau antara negara bakal terjadi teu bisa tama lantaran doa Kangjeng Nabi teu diijabah nu dua ieu. Tinggal kudu kumaha atuh cak sahabat kami lamun aya di negara kemudian situasi geus model kos kitu ya Rasulullah, andai kata kami hirup kemudian hirup teh datang ke zaman model kos kitu, timbul organisasi golongan-golongan, timbul parpol-parpol, timbul kabehan ge kahayangna anu masing-masing jeung kabeh hayang ngarealisasikeun kahayang-kahayang memaksakan diri anu dijieun modal mah kapan eta teh rakyat bae, dari rakyat untuk rakyat, boloon teh podol sero eta bae kabeh ge anu dipake omong-omongan. Gusti, mun datang ka zaman eta kumaha? Cak Kangjeng Nabi, maneh mah cicing bae, ilzamil buyut, cicing bae maraneh di imah masing-masing, wa'budullaha, ibadah bae maneh ka Allah, nyalametkeun diri, ulah milu engkei-engkeian jeung jelema kos karari itu kajen teuing nu kitu mah kitu bae. Cak sahabat, atuh engke nagara kudu kumaha? Engke ge aing nyieun, engke bakal kesatria cak Gusti Allah. Saat aing dek ngararapih nagara eta di mana geus kacau, engke aing bakal nyieun kesatria rijal bahasana. Engke rijal ku aing ditimbulkeun anu gagah nu luar biasa, engke ge moal kaharti ku otak-otak manusia saat eta. Bakal mimpin bangsa, mimpin umat, mimpin negara di luar konstatir manusia. Engke ge bakal ditimbulkeun ku aing tah ke geus aya kesatria bakal na ke kakarak umat nuturkeun satungtung can aya kesatria mah ulah waka. Cek manusia, engke cirina kumaha Gusti eta kesatria nu bakal mimpin bangsa model kos kitu teh? Cirina deuleu bae engke si Semar bakal boga ponggawa opat manehanana teh kabeh ge khawariqun lil adat. Deuleu engke si Semar cak Gusti Allah. Ah manja cenah. Kanjeng Nabi geus nyahoan ka Semar. Ya Semar mah belah dieu tah mah zaman kamari tah mah zaman Wali Sanga Semar mah tah mah mimiti aya wayang gelar, wayang gelar kedua, wayang kulit katilu, wayang golek. Jadi nya kok Kanjeng Nabi nyahoan ka Semar? Ai sia otak teh ditenden di dengkul bleon. Wayahna coba tuh naikkeun ka dada. Ye si Semar teh eta teh adalah lambang seorang wali. Hiji si Semar masa lilana tilok make baju. Nomor keduanya nama lamun lempang tilok rurusuhan. Nomor katilu di mana lempangnya nama luak liuk bae. Eta si Semar kos kitu. Jeung deui tara bertindak di mana-mana encan musyawarah jeung si Cepot. Sia seuri sok tongton meureun nya. Tetepnya nama kudu musyawarah heula jeung si Udel jeung si Cepot jeung si Gareng, tetep musyawarah ke masukan tidinya. Berarti nyana nama tilok turun langsung ke ge aya tangan-tanganna tetep ahli Allah bae. Kitu jadi didukung ku para ahli Allah geus lamun make bajuna hurung herang keneh lain si Semar mah. Geus urang teangan ke calon presiden anu henteu make baju. Ah siapa bodoh jasa siapa? Aduh bodoh jasa teangan ke calon presiden anu henteu make sapatu. Teangan coba anu make sempak doang. Mantap biasa ieu mah. Atuh geus bae ku urang duetkeun Oma Irama jeung Rita. Ya Karim ya Allah ya Rabbi. Nah ieu ye ku Kangjeng Nabi disilokakeun engke ge aya ahlullah al-arif billah nu bakal mimpin negara. Nu mantak baheula teh kurang kumaha gagahna di Indonesia berbagai kerajaan-kerajaan. Coba Sunan Rahmat diutus ku Gusti Allah, dilanjutkeun ku para sunan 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 sunan, diakhiri ku Sunan Cirebon. Eta kabeh ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Banten nu katengah katelah degeulna lantaran boga ilmu pucuk umun di dinya, di mana hiber satungtung deuleu ngalengkah 40 imah kalengkahan, diutus ka dieu teh Maulana Hasanuddin ahli Allah tumbang nu kos kararitu. Kuari ge lain teu nyarekel karena ilmu kabeh ge ieu bangsa di DPR pusat teh nyekel ilmuna ilmu dugala kabeh. Lantaran manehanana ditembak supaya ngebul di anu supaya anu nyekelna ilmu kararitu wungkul. Lantaran ieu nu kuari mah tapakna kabeh ge di Pelabuhan Ratu jeung Nyi Roro Kidul. Masya Allah, satungtung can kadeuleu ke bakal aya kiai ge menyuarakeun kiai nu asli. Ikuti. Urang lamun di deuleu kamari eta Gus Dur teh kos si Semar ja. Persis kos si Semar. Coba ge amati coba. Coba ge amati ku tukang wayang makanya hoan ge. Satungtung can aya ulah waka. Lantaran ieu mah raradutan kabeh ge. Geus salametkeun diri urang saat engke sakedeung deui urang batur ihyak-ihyakan urang mah Allahu Akbar. Batur kampanye urang mah salat duha bae Allah. Duitna mah cokot teh. Eta sia mah sok kitu bae sih blon. Jadi oh benerna ieu. Tah jadi urang kuari alhamdulillah sanajan bari jeung saminggu sakalinya ho urang informasi akurat ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, khususna dakwah ka umat-umat di Mekah baheula umumna kuari ka urang balerea. Ternyata ketika ditegor didakwahan ku Gus Kangjeng Nabi teu iman teu percaya, datang ka kiwari ge kitu bae bakal dibere opat rupa. Hiji azabam min fauqikum, ti luhur bentukna engke mungkin hujan, mungkin bae geledek, mungkin kilat, mungkin hujan batu, badai dan lain sebagainya, angin topan, angin wah beliung dan lain sebagainya, atau tiana mancer cai, gempa, erosi dan lapindo kabeh jadi embel. Nah ieu ditegur ku kitu masih kene maksiat bae ka Gusti Allah bakalna ditimbulkeun yalbisakum syi'an. Nah nu jelas mah nu dua mah ku Gusti Allah diminimalkeun diijabah doa Kangjeng Nabi, tapi nu dua mah teu diijabah kuari ku urang kasaksian kuari dardir durna kasaksian jasa kuari. Ieu lah keur memeujeuhna ayat ieu pas jasa kebenaran jasa urang hirup pas di zaman model pas nu dicaritakeun ku Gusti Allah melalui Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu mantak unzur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Pikir ku anjeun kumaha Gusti Allah ngajelaskeun kana dalil-dalil kakawasaan Gusti Allah. Allah mah maha kawasa, moal aya nu bisa nyalametkeun di awalna ge tadi ketika saat-saat kritis saha nu bisa nyalametkeun. Ketika dahsyatna siksa, dahsyatna penyakit, dahsyatna musibah. Nah ieu teh baik ti luhur maupun ti handap atawa dibentuk ku berbagai organisasi atau ku parpol, eta teh merupakan siksa-siksa siksa anu dijual mah rakyat jeung bangsa jeung nagara, padahal mah ajang beuteungna masing-masing eta teh siksa dikorbankeun rakyat hanya demi seseorang, dikorbankeun rakyat hanya demi golongan. Tah eta teh nang Gusti Allah. Tah deuk mun tayang ka saha cek Gusti Allah, aing teh keur nembongkeun ka maha kakawasaan aing. Ku aing dijujurkan jeung diadilkeun nang aing, dihancurkeun ge deuk teu dijujurkeun dibangkawarkeun nang aing. Unzur pikir ku sia, pikir ku anjeun, pikir ku maneh. Kaifa nusarriful ayati, kumaha aing geura ngabulak-balik ngajelaskeun dalil-dalil, baik dalil nas Al-Qur'an langsung dibaca maupun dalil langsung kejadian-kejadian alam atau manusia-manusia nu buang kalara. Deuleu maksudna naon? la'allahum yafqahun. Supaya nyararaho bahwa anu ngagular-gilar ngabulak-balik, anu ngarobah-robahna ieu nagara jeung manusia teh lain sasaha iwati Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Anak itu berarti ulah mun tayang ka jabatan, ulah mun tayang ka tahta, ulah mun tayang ka manusia, ulah mun tayang ka harta, mun tayanglah kanu ngagular giler ngabulak balik ngarubah-robah ieu alam, ieu manusia, ieu nagara, ieu bangsa. Saha tadi kan geus ditanya, saha nu bisa nyalametkeun? Qul Allahu yunajjikum. Nu bakal bisa nyalametkeun mah Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah urang nyaho nu bakal nyalametkeun Gusti Allah, engke ge Allah mere sabab ka manusia kesatria nu bakal nyalametkeun bangsana, engke ditimbulkeun ku Gusti Allah ahli Allah anu selalu ka Allah bae, berang jeung peuting mentana ka Gusti Allah. Ke manusia ge bakal paham karena caritaan-caritaan kesatria eta. Iyalah seorang waliullah, nyana nyamaran engke aya di nagara, engke aya di pedagang, engke aya di petani, engke aya di kalangan cacah, engke aya di kalangan menak, selalu aya nyana mah hadir diakui ku berbagai lapisan masyarakat. Etalah engke nu bakal mawa bangsa jeung negara di tiap-tiap negara masing-masing, baik di Indonesia maupun di luar Indonesia. Amerika nu selalu jadi musuh sebab Yahudi kadinya komplotan, etalah nu bakal jadi musuh biang keladi lantaran didinya bakal nate timbul Yahudi anu bakal jadi sasaran ketika aya kesulitan-kesulitan anu terjadi di masyarakat, baik kesulitan-kesulitan alam kadeleuna kumaranehanana, aya angin, aya batu, aya hujan teu eureun-eureun, aya badai, aya gempa, minimal lini erosi, kemudian aya tsunami, atawa sandang pangan mahal, atawa paila, atawa keributan-keributan. Nah, penyakit-penyakit. Coba tah ketika kos kitu saha anu bisa ngaleungitkeun jeung nu bisa nyalametkeun? Bejakeun Muhammad ke ahli Mekah. Bejakeun. Coba Muhammad. Kangjeng Nabi teh titah nanya ka para ahli Mekah khususna mayyunajikum min zulumatil barri wal bahr. Saha coba nu bisa nyalametkeun ka aranjeun kabeh ketika aya zulumatil barri wal bahr. Artina zulumatil barri teh popoek berang, popoek daratan, atau popoek lautan, merupakan suatu kedahsyatan siksa. Sok geura andai kata tengah peuting anu poek, kemudian aya mega ditambah deui ka poekanana lantaran eueuh bulan eueuh bintang, ditambah deui ku angin anu menggebu terus teu eureun-eureun macam kituna sebagai siksa. Saha bejakeun anu bakal bisa nyalametkeunana? Keur carita hakikat atawa di lautan nya, di jero laut nya peuting nya aya mega. Bayangkeun ku urang ditambah deui ombak anu luar biasa naik ka darat atau di laut anu keur naik parahu, naik sampan, naik kapal, atau anu keur ngojay. Nah, ieu saha nu bakal nyalametkeun saat-saat seperti itu? Bejakeun ka ahli Mekah. Coba bejakeun ka ahli Mekah, coba saha nu bisa nyalametkeun? Eta keur carita hakikat kaayaan alam seperti kos kitu. Urang mah nyarita teh kejadian alam, kejadian alam ngadanya si bule. Henteu bae urang mah nyokot aslina. Pan eta teh aya nu nyieun kikituan teh Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Teu banget, teu semata-mata kos kitu Gusti Allah mun teu disababan ku urang sebagai penghuni bumi. Sok geura ge, bejakeun saha tah nu bisa bakal nyalametkeun? Moal aya nu bisa atuh kabeh ge. Ketika ditanya kos kitu mah kabehan ge moal aya nu bisa lantaran Aya jelema naik kapal, kapalna oleng luar biasa dahsyat keur carita oleng lagi. Diberitakan ku nahodana bahwa kapal tidak akan selamat. Kita masing-masing berdoa kepada Tuhan kita. Kabeh Allah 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 di tengah lautan dek minta tulung ka jelema kumaha? Lantaran di tengah lautan kapal oleng, oyak-oyagan nya peuting deui, nya mega luar biasa, sinar setik-etik acan. Parahu atau kapal parem. Sedangkan diberitakan ku nahodana kapal kita ini akan tenggelam. Mana coba mun tayang? Jaringan-jaringanana teu bisa lantaran error. Telepon ke mana teu bisa, tinggal ngan ka Allah doang. Nu Katolik jeung nu Kristen geus saat eta mah pasti Allah Allah Allah. Sobat komo nu Islam mah sanajan nyana tukang mabok, nyana tukang zina, nyana tukang korupsi, ketika kapalna oleh Allah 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 Allahan kajian kumaha ge. Tah saat-saat kos kitu tah saha tah nu bisa nyalametkeun? Atau naik kapal udara deh, biasanya lewat Abu Dhabi, gerbek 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 gerbek, diberitakan ku pilot, para penumpang yang baik, kapal kita menemui masalah sebab cuaca buruk, di keatasin ini gelap, di kebawahin angin besar, ditabrakin ke sono, kita masing-masing berdoa saja. Rasanya cak pilot, rasanya waduh aing geus dah dek pilihan eueuh deui. Kalau kita buang ke kanan ada gunung tinggi, wah mending ka eta bae sana gunung bae tong. Waduh waduh waduh, kita buang ke kiri laut, wah sarua bae cilaka ieu mah. Udah ini mah tidak bisa kecuali kita berdoa masing-masing kepada Tuhan kita. Waduh aduh geus poho ka anak, poho ka pamajikan, sangkilang geulis jasa ge pamajikan, tetep Allah asa dihareupeun, Allah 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 Allah. Eta keur carita kejadian di udara, kejadian di laut. Kuari kejadian gering urang sadaya. Mercy ambalaya di imah, Cadillac ambalaya di imah teh, mobil Emmer kan ambalaya di imah, jauh urang boga perusahaan, sawah urang, tanah urang satungtung deuleu, pamajikan urang nu di imah, nu di pila, nu di hotel ambalaya lobana luar biasa. Urang keserang penyakit jantung atau darah tinggi ditambah ku manis. Geus pupurian, pupurian ya, Pak. Aduh aduh aduh, lantaran manis dibere obat teh ieu teh kudu pahit bertentangan jeung darah tinggi, dibere obat darah tinggi bertentangan jeung manis atau jeung emah. Nah ieu sangat bertentangan. Kumaha ieu kos kitu teh? Diimpus urang di dia di dia. Kieu bae di rumah sakit, di ruang ICU. Boro-boro sasaha anak jeung pamajikan ge geus meunang ngalayat. Geus di ICU bae geus kieu bae. Mobil ambalayah di imah, perusahaan urang ambalayah di unggal kota, pamajikan urang sakitu gareulisna nu luar biasa, tanah urang satungtung deuleu, geus puguh pake mah kitu keneh, beas di gudang geus teu kacaritakeun. Wah, luar biasa. Imah lain hiji bae, unggal kota boga imah. Kuari urang aya di ruang ICU. Bejakeun Muhammad ka jelema kos kitu, saha nu bisa nyalametkeun? Coba bejakeun. Hartana bisa nyalametkeun, jual ku sia harta jang nyalametkeun nyana. Imah bisa nyalametkeun, sok bawa kadinya imahna. Mobil Cadillac na tuh termahal di dunia nu bisa nyalametkeun kadinya bawa ku nyana. Atawa wanita cantik urang Karawang, urang Surbang anu ngagel muter teh bawa kadinya. Bawa. Atau orang Libanon anu eueuh cacadeun irung mata ceuli jeung sajabana bawa kadinya. Moal aya. Geus kieu bae ngagel napas lagi geus dibantu make oksigen. Dilayat ini temen bapak, temen usaha bapak, dina hatena ngabur sia. Teu hayang aing mah didatangan ku sia. Bo, babaturan korupsi didatangkeun ka dieu goblok sia. Ini teman bapak, Pak. Teman apa? Ini teman usaha bapak. Oh, jangan. Dina hate mah ngan teu bisa ngomong dah. Inditkeun, inditkeun aing keur ka Allah sebenarnya. Tapi lamun datang mah ini santri, santri mana ya? Santri nu tetangga bapak teh nu teluk ditanya nyana dek macakeun Yasin. Diuk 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 di dinya tadi. Hayangeun saat eta mah tadi didatangan ku santri supaya kabantu-bantu nginget-nginget Allah. Aya laku santri mah geus kos kitu. Kumaha mah nyana teh amanat. Coba si santri teh kiai kita ka dieu kitu mangmacakeun tah cai. Ji atuh kaimanan mah jangan Allah. Nyana geus ge Allah, Allah, Allah teh inget ka mobil, teh inget ka imah, teh inget ka istana, teh inget ka jabatan, teh inget Allah, Allah, Allah. Bejakeun Muhammad. Saha tah nu bisa nyalametkeun saat-saat kritis model kos kitu? Apakah nyana boga pikiran harta bakal nyalametkeun? Moal aya. Apakah nyana boga pikiran imah mewah gedung istana nu bakal nyalametkeun? Teu aya. Apakah manusia-manusia anu sering mengelilingi dirina nu bakal nyalametkeun? Teu aya. Malah gilaeun kanu kos kitu. Saha? Sebabnya nana ge tad'unahu tadarru'an wa khufiyah. Nyana saat eta mangadua ka Gusti Allah anu luar biasa DP-DP na jeung sasamaran di jero hate. Bahasa sungut bage Allah Allahan, bahasa hatena ge Allah Allahan. Moal aya anu muntayang ka makhluk, moal aya anu muntayang ka harta, moal aya nu muntayang ka jabatan, moal aya nu muntayang ka tahta jeung kerajaan. Saat eta mah tad'unahu tadarru'an wa khufyah, hiji Allah. Bejakeun Muhammad, saha nu bisa? Moal aya. Moal aya nu bisa nulungan jeung nyalametkeun kabeh ge. Saat urang keur kena musibah di kapal, saat urang kena musibah di udara, saat urang kena musibah ragag misalnya ti luhur gunung, moal inget kana naon? Urang naik gunung, mendaki gunung ke tebing tek di luhur, kemudian ragag ka handap, moal inget kana naon? Allah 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 Allah, brek, modar sia. Saha nu bisa nyalametkeun saat eta? Dadung tinggal dadung, jelema tinggal jelema, moal aya nu bisa nyalametkeun. Tah, urang teh dititah teh saat-saat keur henteu kakenaan musibah, saat-saat keur teu kakenaan ku syadaid, gering misalnya kudu nol seperti eta. Nu mantak waliullah teh bisa nganolkeun. Seperti jelema-jelema nu kekenaan ku dahsyatna penyakit, nol nyana pikiran anak. Tak urang teh supaya nol teh, sanajan urang kadeleuna bergelimang dunia, sanajan urang kakenaan teh kitu keur sehat, tapi hate urang nol. Tah, cara etalah ahli thoriqoh mere ka manusia, guru mursyid, supaya di jero hate teh ulah aya harta, supaya di jero hate teh ulah aya makhluk, supaya di jero hate ulah aya nafsu, dinolkeun sakumaha urang keur kakenaan musibah sangat kritis. Tah, waliullah mah bisa dimimitian ku hudang peting, kemudian zikir ka Gusti Allah sapoe sapeting, dua peting, sebulan, setahun, mulai dengan cara tersendiri tertentu menang bimbing guru mursyid, mulai cuek lalaunan ke makhluk, mulai ke dunia, terus ke belah dieuna biasa-biasa bae, dinolkeun. Padahal awakna sehat, padahal teu kakenaan ku dahsyatna musibah, tapi di dirina geus nol seakan-akan kos kakenaan musibah. Nah, etalah waliullah teh kos kitu, padahal sehat awakna, hatena eueuh deui nu bisa nulungan iwal ti Gusti Allah. Aing mah mun tayang ka Gusti Allah, ngaaplikasikeun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka Gusti wungkul abdi ibadah jeung ka Gusti wungkul abdi nyuhun pitulung, eueuh ka sasaha. Sugan ka makhluk henteu, sugan ka dunia henteu, sugan ka jabatan henteu, sugan ka jin henteu, sugan ka jurig neo-neo henteu, sugan ka batu combong teh henteu, Sugan ka batu anti tembak, pak sapira batu pake nyeun imah habak. Oh hiji be Allah tadarru'a wa khufyah. Tah kos kitu tawali teh perbandingkeun gue. Bisakeun urang kos kitu. Urang mah aya bisa geus gagoler. Ararawas budak eta aing keur ka Allah recok teh. TV pareuman TV. Ngagoler badi mah nungguan bawa isuk bawa sore. TV ya we pindahkeun, budak pindahkeun. Abah nek zikir we ka Gusti Allah, puyeng abah mah ieu. Asa-asana ieu nek di ka Allah we. Padahal mah TV loba, mobil moga segala rupa. Awaskeun, awaskeun, awaskeun. Pamajikan lagi datang ka dieu lah, itu perlu-perlu amat mah geus lain itu. Jaga sebuah rasa tuh kos kitu mah tuh diusapan tinggal diusapan, diusapan ngeunah teh keur sehat. Boro-boro keur ngagoler kitu nyeri hulu ge diusapan ku nu geulis geus teu hayang. Asana menyon bae beungeut sia tah kadeuleunna ku aing eta nyeri hulu bae menyon kadeuleunna beungeut. Padahal mah geulis nyeri hulu koboy geus kritis. Geus geus bae ka Allah, Allah. Malah nu tilok zikir ge ditasbehan di dinya pan sokna kan nu gering teh padahal nu tilok zikir tilok naon tasbih boga dekir. Cek nya mah tasbih meureun bisa nulungan henteu tasbih mah itu dipake mah itu tasbih tinggal tasbih bisa dibabeteun ku jurig bisa tasbih mah itu dipake Allah Allah napas kaluhur Allah geus eueuh sebab kanyeri geus luar biasa geus lain hayang sosonoan jeung awewe geus lain hayang lelempangan make mobil mewah geus lain hayang barang dahar makanan-makanan menu-menu anu lazat lain ieu mah hayang nangis kapanggih jeung Allah bae lain hayangan asa geus dihareupeun we Allah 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 saha nu bisa moal aya batak urang kuari ngaji teh tah supaya urang bisa pasrah kadanan kuari bisa pasrah matu engke-engke saat urang kritis ji ja urang ge bakal modar sarua bae je emang parangsana kumaha meureun cek nya mah masih keneh SMS-an keneh tolol teh budak. Mun bisa mah kuari, mun teu bisa engke saat urang ngagoler. Mamat bejakeun saha nu bisa nyalametkeun moal bisa. Kulantaran atuh anakna ieu tanggap terus diobatan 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 rada bray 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 cager rada deres puyeng rada eueuh tanaga rada aya. Ceng, remote mana? Sial teh urang Cikupa geloblon. Remote naon ki? Remote TV mana? Remote TV. Emang apa lagi dek TV kesel abah. TV kadieukeun nu gede, TV na setel seserian tolol menikmati kamar kakara kamari. Saminggu ka tukang ngawaskeun TV gariung jangan teh awas awas. Kuari barang leungit TV remote na mana? Mun aing jadi incuna di talian gua aing. Jelema teh kos itu percis eta teh lain batur sia. Ya Karim, ieu urang kasinggung ku Quran ieu masyaallah pohara jasa ieu Allah teh kos kitu tah ngabejakeun ka urang percis. Ya Allah ya Rabbi. Bejakeun Muhammad saat di lautan saat anu bisa ngabebaskeun jeung nyalametkeun, di saat udara di udara kekenaan musibah saha anu bisa nyalametkeun, di saat nyana kena penyakit anu sangat kritis mun tayang ka saha bejakeun coba, di saat recokna kaayaan budaya politik ekonomi riweuh saha anu bisa nyalametkeun, bejakeun ka ahli Mekah. Qul bejakeun Muhammad ka ahli Mekah eta mah moal bisa aya anu nyalametkeun anu tatadina manehanana ngomong waktu keur kakenaan ku musibah mah ngomongna teh bari ngadoa ka Gusti Allah la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minasy syakirin. Cek kupar-kupar Mekah lamun mah Gusti Allah teh nyalametkeun ka kami tina musibah nu sakieu dahsyatna. Lamun mah Gusti Allah bisa nyalametkeun ka kami tina hiruk pikukna kahirupan, Lamun mah Gusti Allah bisa nyalametkeun kana panyakit anu luar biasa dahsyatna nu tiba ka Gusti ka kaula. Andai kata dilengitkeun ku Gusti Allah nyana ngadua di jero hatena. Kos kitu doana mun teh mah Gusti Allah nyalametkeun lanakunanna minasy syakirin. Kami bakal syukuran ka Gusti Allah, bakal iman ka Gusti Allah. Kos kitu kabehan ge. Orang-orang musyrik di mana kekenaan ku musibah mun tayangna tetep ka Gusti Allah nyana ngadua ka Gusti Allah di jero hatena, baik langsung ku sungut kadenge maupun jero hate. Jana ngaduana tadarrua wa khufya DPDP bari jelas tur di jero hatena langsung ka Gusti Allah lain anjaitana min hadzihi Gusti lamun teh mah Gusti nyalametkeun lanakunanna minasyakirin kami deuk iman. Lamun jelema anu mukmin jelema anu Islam nyana ge ngomong di jero hatena bahkan kasaksian ku babaturanana lah cenah lamun geus cager mah kula mah deuk ngaji bae jeung jeung ibadah bae moal maksiat deui babaturanna tatanggana komo keluargana mah kabehan ge ngadengekeun di barang disalametkeun ku Gusti Allah nanyakeun remote deui belum aya aki-aki lain aki-aki aya jelema budak ngora tabrakan barang tabrakan teh parah luar biasa diimpus terus dibawa ka ICU kabelah dieuna rada deres diurut-diurut nu para rotongna terus kieu bae di mana ngomong ka babaturan geus aing mah deuk tobat moal mabok deui moal judi deui lah aing mah karasa jasa ieu nyaho cager nyaho teh mun ku Gusti Allah dicagerkeun aing mah deuk ka masjid bae deuk ibadah bae geus teu hayang mah kos kitu sieun paeh cek nya ge aju rada deres bisa make tungket saeutik-saeutik Jumatna ge jam 10 batur can ka masjid jana geus ka masjid urang lembur ge nyarahun jasa kadeuleu ku kabehan bu jadi getol eta jelema budak ngorak-ngorak keneh terus bae dihareup deui nya mah ditiang lantaran ngajojor sukuna teu bisa ditilepkeun sabulan 2 bulan 3 bulan rada deres bisa nilep masih keneh ka masjid kan jam 11 terus gua hari mah geus teu kudu make tungket ka masjid keneh ngan jam 12 kurang 10 kuari mah bisa deui naik motor babarengan jeung baturna geus teu wauheun ka masjid eta di Cikupa aya nu kos kitu percis biasa aslina mah urang Cilongok sih Cilongok Gandu eta kos kari itu eta nya ge ngomong di jero hate aing lamun cager mah dek ibadah bae ka Gusti Allah moal maksiat deui ieu eta percis kos urang Mekah. Andai kata lain anjaitana min hadhihi lanakunanna minasy syakirin. Kos kitulah manusia. Kos kitu manusia. Ya Allah, ya Rabb. Gusti Allah, bejakeun Muhammad ka para musyrikin Mekah, ka para kufar Mekah. Moal aya nu bisa nyalametkeun janang aing tamah. Nu bisa nyalametkeun bejakeun. Allahu yunajjikum minha wa min kulli karb. Allah nu bisa nyalametkeun ka aranjeun kabeh tina musibah nu sakitu dahsyatna wa min kulli karbin jeung tina sakabeh kasusahan-kasusahan nu terjadi ka dirina. Moal aya nu bisa nyalametkeun kecuali Gusti Allah. Ketika disalametkeun kunaon atuh summa antum tusyrikun. Begitu disalametkeun mun teh mah tadi dina kapal teh naek ka darat musyrik deui. Padahal ke waktu oleng kapal mah di tengah-tengah lautan eueuh jang mun tayang ka makhluk ka babaturan iwal ti ka Gusti Allah. Nyana ngomong lain anjaitana Gusti mun nyalametkeun ka abdi tina musibah kapal ieu, mana peuting, mana poek, mana angin luar biasa, mana ombak luar biasa diberitakeun di ku nahoda bakal cilaka kabeh mun tayang Gusti lamun salamet abdi dak iman. Begitu disalametkeun kunaon atuh summa antum tusriku. Ya Allah, iyalah kabehan ge kos itu tah eta keur carita anu musik nu iman gitu keneh jero kapal teh kos kitu bae Gusti abdi mah deuk ibadah bae ka Gusti lamun teh mah ku Gusti disalametkeun geus moal maksiat lantaran payah geus asa di hareupeun mata bae. Oyak-oyagan kapal teh geus luar biasa. Ah, geus eueuh deui pake kainget hiji we Allah, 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 Allah. Napas kaluhur ka handap Allah, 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 Allah disalametkeun ku hari ku Gusti Allah. Datang ka anggar, datang ka pantai biasa salamet. Seserian deui endahan ngan sakadar dongeng doang nu tadina nyana ngomong di jero hatena, Gusti lain anjaitana. Lamun Gusti nyalametkeun abdi mah rek ibadah. Begitu datang deui ka darat nonton TV deui. Percis kos sekarang itu, Masya Allah kari. Ieu kadeuleu ku mata urang. Kanyahoan jasa boh tatangga, boh babaturan. Ulah waka ka tatangga ka babaturan, diri urang heula. Kitu pisan diri urang. Pernah janji baheula, Gusti. Pedagang ya, pedagang ya, pedagang. Blok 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 blok. Nyieun imah dua tingkat. Pagerna luhur jasa. Teu kadeuleun ku batur. Mobil saling ganti, pakaian, wow, bulang bereleng luar biasa. Dahar sakumaha kahayang nyana. Wah, luar biasa. Maju usahana. Blek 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 melian tanah. Hei, dibere gering, jual tanah nu itu. Gere gering terus keneh bae. Mobil jual, tinggal imah doang. Jual imah ge. Ya aya istilah lah, harta mah tatalang raga jual kabeh. Anak ge bah jual bae bah lah, nu penting abah cager. Tanah nu nang melian beak, mobil nu nang melian beak kabeh, perusahaan ge ambruk, tinggal imah-imahna nu pagerna luhur teh dua tingkat jual kuari, meuli nu sederhana, gering can cager keneh. Bahkan leuwih kritis di jero antenang Gusti lain anjaitan. Lamun Gusti nyagerkeun ka abdi Gusti, abdi malah rek tobat. Moal ceroboh cara kamari karasa jasa ku abdi, abdi mabok, abdi zina. Abong-abong loba ka fakir miskin ka yatim abdi teh henteu ngalingseuh. Tatangga abdi ge geus we sebodo konon ka abdi, bongan abdi, abdi mah deuk tobat Gusti. Andai kata ku Gusti abdi dicagerkeun aju Gusti ngangkatkeun deui kana perusahaan abdi. Abdi sakumaha biasa deui geus abdi mandek 180 derajat hirup abdi teh deuk ibadah ka Gusti. Abdi rek peduli kana zakat, rek peduli ka fakir miskin ka yatim piatu tatangga abdi ku abdi lah deuk disumbang bae geus. Abdi mah hayang kos kitu bae Gusti cagerkeun, Gusti cagerkeun Gusti bla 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 bisa deui dieu. Bae ngobrol jeung keluarga nah, abah rada cager abah alhamdulillah. Geura doakeun bae ku kabehan abah ku saha deui geus cager mah lah. Kan abah mah ayeuna mah deuk ngitung-ngitung zakat fakir miskin segala rupa lah deuk moal cara bah heuh bah atuh didoakeun ku kabehan ayu geus. Ku ari geus rada sehat-sehat mulai engket-engket dagang deui, dagang deui, dagang deui, dagang deui. Mulai awal-awal mah bager. Hitung Gusti zakatna sabaraha aja can loba ieu pan mah. Hitung zakatna. Sok tetangga bagikeun. Rapi rapi. Beuki gede beuki gede beuki gede beuki gede gede. Poho deui kuari asup ka nelayan deui di Jati jeung lurah-lurah. Asup deui kuari ka barbar, asup deui kuari ancup deui. Tah eta kamari mah lain anjaitana. Gusti lamun nyagerkeun ka abdi lanakunanna minasyakin abdi deuk ibadah ka Gusti. Tapi kunaon begitu dicagerkeun janyana ge nyaho nu nyagerkeun teh Gusti Allah. Summa antum tusyrikun. Endahan ambalayah deui lain saeutik teh di lemur urang nu kos kitu kanyahoan kasaksian ku urang teh ambalayah hampir 99,9% kitu jasa. Ya Allah. Bejakeun Muhammad kul huwal qadiru ala an yab'atsa 'alaikum 'adzaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum syi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Muhammad bejakeun ka para kafir-kafir Mekah lamun terus bae musyrik ka aing, teu percaya kana ajakan anjeun, teu iman kana ajakan aing, aing cek Gusti Allah bakal nurunkeun siksa opat perkara supaya katembong ku balerea kakawasaan aing, kamahadahsyatan aing, kamaha sagala-galaan aing. Lantaran nyeuna mempermainkan ka aing, kamari ngadoa ka aing, kuari musyrik ka aing, kamari minta ka aing, kuari minta ka jabatan, kamari DPDP ka aing, kuari DPDP ka manusa, ka makhluk, ka batu, ka kayu. Kan eta teh mempermainkan aing. Bejakeun Muhammad, hayang dauleuh kakawasaan aing, aing bakal nurunkeun opat siksa. Ya Allah. Qul, bejakeun Muhammad, huwal qadiru ala ayyab'atsa alaikum adaban. Aing maha kawasa, aing maha sagala-gala cak Gusti Allah. Lamun kitu bae petana, aing bakal nurunkeun ka makhluk, khusus ka urang Mekah, umumna ka saha bae, siksa opat perkara. Bejakeun. Kahiji hiji, azaban min fauqikum, siksa nu timbul ti luhur. Bentukna, bentukna engke aya hujan teu eureun-eureun, nyepoek hujan banjir ka buah caak, siksa ku aing. Atawa hujan batu cara Ashabul Fil, wah di batuan, atau hujan es bualde datang ke buah rarusak, atau poek teu eureun-eureun kilat sing jeleger, ditambah deui ku geladeg sing jeleger datang ka teu daya teu upaya, siksa ti aing min fauqikum aw min arjulikum, apa atawa kahandap, dihandap timbulna ieu, dihandap timbulna mimiti ku aing teh dioyag-oyag lini bae, lini doang aing mah. Sok geura hayang nyaho, bongan teu iman ka aing, bongan teu nurut ka aing, teu iman ka ajakan anjeun Muhammad. Tah ieu ku aing dioyag-oyag, dioyag-oyag, ha saeutik doang dibere ku aing 6,5 hek. Nah, kulantaran tetep bae rada digedekeun ku aing, digoyangkeun doang, digoyangkeun doang ku aing bumi. Engke ge lamun Oma Irama jadi presiden, asana bumi goyang. Goyang ke kajen kumaha ge. Ayo. Aracak-acakan budak isi nagara dek dikumahakeun. Tapi cek ulama lamun Oma Irama jadi presiden bakal nam pertama santai. Ngeunaheun ke. Beres santai lari pagi engke ka jero. Masya Allah, mantap, luar biasa. Iya kari. Aduh, kan ujung-ujungnya kiamat. Ah, teu bareres, budak. Ya Allah. Serius ya. Langsung ngarti. Aduh, ya Allah, ya Rabbi. Ah, iya iya. Ya. Siksa tadi ti luhur geus bejakeun Muhammad. Nomor kadua, lamun teu percaya bae, teu iman ka aing, jadab. Mimiti lini. Kadua, masih keneh teu iman keneh ka aing, gempa ku aing, rusak. Para rotong, para risek jelemana, siksa ti aing. Mun masih keneh bae, amblas ka jero, deuleu di Padang datang ka kuari teu puguh kuburanana. Diambleskeun ku aing sabarebu kejadian Padang teh dibalikeun bae ku Gusti Allah. Kadeuleuna mah gunung ret nimpah imah sabaraha ribu manusia nu kuari henteu disolateun, henteu dipandian, siksa ti aing. Atau tsunami model Aceh, ah sia 200.000 manusia orang Indonesia sekaligus. Ya tambah jeung orang-orang luar, tsunami luar biasa. Tambah ku aing, encan inget keneh bae ka aing, tambah ku aing. Tuh tsunami di Ciamis, Pangandaran. Hah? Encan inget keneh bae gunung ku aing dibitukeun. Can inget keneh bae Lapindo ku aing. Hayo sia. Pindah ke mana sia? Can inget keneh bae sia ka aing, can iman keneh bae tambah deui sia ku aing. Awas sia. Hah? Sakali ieu di Banten sia ku aing. Gunung Merapi, ha sia kena datang ke Bojong sia. Ka Pasar Kemis mah ulah. Liwat kesempatan. Ya Allah, ya Rabbi Gusti ya Allah tuh, saya Gusti Allah ayo sia. Hah, mun teu ti luhur ti handap. Mun masih keneh bae. Tegoran ti luhur geus ku Gusti Allah, masih keneh teu iman keneh bae atawa masih keneh muara siat keneh bae teu pernah bae jelema nu sugihna teh ngazakat, teu pernah mentolelir ka jelema fakir miskin ka yatim piatu. Geus ditegor ku Gusti Allah ti luhur, geus ditegor ti handap masih keneh bae ditambah deui sia ku aing. Kumaha? Au yalbisakum syi'a, aing nyampur adukeun kana berbagai golong-golongan anu berbeda-beda kahayangna nu bakal ngajadikeun bibit daripada permusuhan. Mimiti nyeun organisasi ieu lantaran aya nu deui nu boga kahayang nyeun deui organisasi ieu, aya deui nu boga kahayang nyeun deui organisasi ieu, aya deui nu boga kahayang nyeun deui perkumpulan ieu, aya deui nu boga kahayang deui nyeun deui perkumpulan antara organisasi-organisasi teh eta teh teu alalakurna mulai dirinya bibitna kalaluar haju bae silih omong, haju bae silih tengkas, mulai tidinya teh silih geles silih geletak teu eureun-eureun atawa parpol. Padahal mah jang ngabangun bangsa jeung nagara, tapi kulantaran beda.